Bos. Mai emang tahun-tahun jadi preman tebenghar-benghar, bos. Yang sia salah nak kehen. Malak ngan 2.000 we jeung 2.000 mentana teh. Aya nu mere 10.000. Di pulangan keneh 8.000. Rek benghar kumaha atuh si pe? Meuli kuaci nu maratusan. Bos. Ah. Taekeun atuh. Malak mah taekeun. Misalnya bos tadi gak sesuai nama tungguan di nuliwat sugan weh kumah ada badan menang saya kemana ada segituan kan ngedoa bos amin nang ngedoa bos si bisa bohong itu ya bos benar bisa bohong sorry alhamdulillah aing teh kemarin 2 poin can mandi en lu bos lu bau jadi bersiap dikirikin teh bos gunung Tolah, mudah-mudahan kau mah anu benghar liwat ka dieu. Oh, na bos. Montong dipalak ding kau mah tong dikerunya-kerunya siksa, begal, jong dirampok kau mah lah. Ya, mau sieun karang apa. Bener, apa gara? Bos. Bener. Yes. Ayo, ini. A few moments later. Si goblok. Wah, keneng seliat gemang. Mah tuh bos tuh aing mah yeuh. Heuh, ieu. Alamat nungguan we, kos. Biasa deui. Kumaha mun euh begalan ieu bos? Aduh, ieu mending geus dieteh nya. Waduh. Mantap eta. Persiapkeun jang ke sabar. Siap bos. Si ieu bos. Naon? Salapar euy handar. Asa cendahar. Mereka lanya ieu bisi asup angin. Jong. Narekan si emak. Siap bos. Siap, jong. Terima kasih. Assalamualaikum bos. Jong, aing cendahar ieu. Enak buah nih, leto yo awak badan. Pajung. Aduh, gimana ya tukang sapi, eh? Saya arek mau sapi, aing mah ya enak ya. Yang sapi, eh. Cuma harik nangan karena kabeh kido. Astagfirullahaladzim. Nak buah aing kan di dia, eh. Nili lelet tuh, ini madang, nah. Buteng namanya badago, tak mau blon. Lila kia. Cehente. Si gajel mah benghar, eh. Gabang kan dan nama kata bona. Aduh, iya mah cair. Iya aing. Nak buah aing can datang da aing enggak begal sorangan mah sieun. Kumaha atuh ieu? Rek ka mana, Mang? Lah, gua orang teh bener sapi ya, rek meang sapi tuh ka Mang Ladog. Oh, bener sapi. Sapi. Rek meuli sapi ya, Pugu. Oh, atuh, jom. Siap, yuk ah. Aduh. Da eta pasti duit eta jeron eta kantong. Meni loba kitu. Bener eta mah duit, moal tak salah deui. Heuleu eta menyarek meuli sapi teu moal duit. Aduh, mun sa kantong kitu eta duit. Duh, sabar batang ai. Assalamualaikum, bos. Oh, waalaikumsalam. Bener, bos. Alhamdulillah. Coba dah. Coba, bos. Mantap, geus. Yo. Bos. Bieu teh. Geus ya balik ka imah keureuh aing panggil jeung bandar munding bener sapi ka dieu aing ka atuh kumari bos aing teh mikir sieun aing sorangan teh tah aing teh mikirna sieun aing ngabegal sorangan teh jadi ah aing biarkan we lewat aing nungguan sia ye nah aing boga strategi dengekeun aing ku siang ke begal heuh si bandar teh balik dieu teh heuh begal tah aing teh rek api-api nulungan pasti ingin diberi imbalan mis nulungan gitu teh. Ngerti? Siap bos, ngerti bos. Tangke hasilnya dibagi dua aja sia. Hah? Siap bos. Ah, sip. Terus enak mah cuang. Siap bos. Aing ini teh. Siap tumuan di dia sia mah. Balik deh aing ini. Tapi aing teh ngalobaan. Mana BC dah halo dot teh ampun euy. Perlu rada dijual di masa pite. Tapi saya separap geningan. Aya euy nu boga sapi deketan lah. Mang, woi. Nu mana ieu sapi nu dijual teh? Tah nu ieu mah nu geus tandukna aya setengah meteran lah. Sabaraha eta sabaraha? Paling 100 juta meureun mah. Nyaan geuning. Tempo berapa ngawakan badag buci truk ieu. Ya nu ieu nu 100 juta nu ieu. Aya nu leuwih mahal weh ieu. Sing sabaraha-baraha ge ku kami mah dibeli lah.
penting halus sapina. Ah mang iya sapina mah eh kuane di harga kusak itu asal sing pugu ya merenan iya iya dibeli ku orang iya sok cap tapi pugu iya pugu mang iya aduh rada kumanya kumanya iya rek dianyuk pugu ku orang teh ya bang kumah tuh ya iya ada eta naon tuh na kantong sekitu badak na duit lain eta naan pugu iya na kantong mau nanang naan pugu aing tepuk di cerbun buacan pugu isu pugu gajana teh iya aduh aing iya kemarin ya, kemarin dia dianyuk kulanya. Tapi dah kemarin kumaha ya, aing dijual dianyuk, habis kumaha, tapi tadi bikin dah upara. Siaplah, kan kita langsung dibawanya. Kau tuh jadi canak, kau bayangin ya. Siaplah. Ya, yo. Ada mang tang isuk. Aduh, ya aing bandar gue, keraya nama, terbuka duit ya nanti, woi. Aing telah erang anyuk bagi, lah, roti anyuk ge. Penting mah beli sapi isuk dibayar koy. Ya biasa mah sok liwat ka dieu jalan jelema teh. Oh no. Menyat tadi bebek ku aing. Konyok dadana. Awak aing ngesis pe kieu. Geus kaget ku karena main menyok dadana sok. Iya. Tahu itu jelema mana? Iya oh juga oh ujar pencik nama. Menyama pejet ku aing teh beuheungna di rangket ku aing. Ai naon ye naon? Tong salah ba ngomong sia. Tadi kan kantong. Nanti naon? Naon? Hai kop lah. Kop. Lah kop ya kop. Lah kene kop. Nyambai. Enon ini tekan, rampok-rampok tak rampok. Mundur. Siapa nih tangga rampok di daerah aing? Maju goblok. Maju. Terus pakai jurus naon sok? Wah, ini aing sok. Aduh. Sugan aing bandar teh hawe beungar mah mau duit. Beli muluk jaba dulu geura astagfirullah. Maju balik pas lah. Bener-bener aing gegas we. Sia nyong aduh ayo ini. Jauh. Ngagoler sia. Oh. Bikin ku aing. Kagak tahu bari usik kan. Ada yang ngata-ngata. Wan.
galak. Sok sekarang jurus pakai jurus naon sok. Wah, ni aing sok. Ini wah begal ini mesti kita hing. Wih, wih, wih. Mantap, mantap. Perlu persiapan yang kayak siapa? Tuh. Tapi aing lagi ngalobaan. Para BC dah kalau dote ampun, eh. Udah dijual nih mas sapi teh. Bisa separah peningan. Oh. Tak, mang, iya sapi nama. Eh, kuahnya dia harga segitu. Masa singkuh, gue merenang. Juga nak ayah itu eh, tukang sapi ya? Eh, tukang sapi, bukan sapi. Action! Duh, juga nak ayah itu eh, tukang sapi, ke? Ya lo. Kebiasaan lo sekeliwat ke dia, ayah. Anbay. Nyala, bang, iya, sapi nama. Asal singkuh gue.